Dikawitan ku aosan bismillahirrahmanirrahim. Tanda kanyaah tanda kayeudeuh. Baris dipancenkeun prosesi arak panganten sunat anu dipersembahkeun di sisingaan sanggar seni Panghegar. Gusti Maha Suci nomor beng alam sadaya alam makhluk sakumna bae ada uji kasangnya pampang panganten sunat kejanten bentuk dan melihat sadenya jambat hapunten anu kasuhun hampur anu dipimaksad uang areng kenek di payun lain ujub riata kabur sejangering bingah wae sun rehna icu wages disunatan kareus wa kabingah wae teh aya kami kakarak inget kasih amu mana aripun bojo moal kitu keur nonton di dieu sanis ari sugan teh ieu teh si amu pamajikan dewek anu geulis ieu mah parawan keneh moal kitu ieu nonton di balik dia lain deui wae nu ieu mah bae nol nerkom mana ieu pamajikan dewek amu Abah, hello Abah. Hello. Ata geuning pamajikan dewek geus aya. Ari amu di mana? Abah ieu ambu karek nepi ka parapatan. Buka karek nepi ka parapatan. Wayuh acara geus dikawitan. Sok di parapatan ka kenca. Ka kenca. Tuluy ka katuku. Tuluy. Lurus. Ya Abah. Abah. Mana? Ojo. Ayo Abah. Mana? Asli. Allah.
teh ngizinkeun. Abah, ini teh ada apa? Lain ada apa sidi kurang teh boga kabunga. Nya. Incu urang geus disunatan. Nya. Geus ngajalankeun salah sawios sunah Rasul. Nuhun. Oh, mugia anak urang jembar ti nasihanana. Nuhun. Ini Kang. urang doakeun ku urang hibur ku urang Nya, bagiakeun Abah. ku urang. Nuhun. Ini ulang isikeun. Nya, sok. Sok dilatih heula ku wa. Nya, sok. Hiji, Eta hiji. dua, Eta dua. tilu. Ya Abah, anu mana? Anu nyuna sia teh wawalak kapan Nya, sok, urang anu Sunda. nyuna. Sok sekali deui. Nya, sok. Hiji, Eta hiji. dua, Eta dua. tilu. Abah, anu mana? Anu nyuna sia teh wawalak. Geni eta aya si komo liwat kacang. Eta ulah ngahalangan tah. Unduk. Nini. Ya, Abah. Anu nyuna. Kapan urang mah urang Sunda? Nuhun. Anu nyuna. Nuhun, sok. Ngibingna sing alus. Sok Nuhun. ulang izinkeun yo. Ya, sok. Mama,
Apoy eta